Ngopi jeung dangder hudang molor, kelek bong calana kolor, seuseurian jiga nu error, sing horeng nonton bodor. Bodor mah hampang tapi pikaseurieun, sok weh tonton dina meureun, mun geus nonton pasti embung eureun, tapi meureun. Aduh, ieu beuteung kukurubukan. Di mana nya tukang dagang dahareun? Eh, tatangga anyar karek hudang sare. Arek ka mana atuh? Nya Bu, bade neangan warung dahareun. Di mana nya? Aya tuh di hareup tukang uduk, mage erek meuli kedeung deui. Oh nya Bu, abdi ti payun nya. Nya, sok weh. Aduh, rame jaba geus lapar. Mang, meuli uduk sabungkus. Eh, si Ujang. Acan meulina. Acan Mak, tadi rame. Mang, meuli uduk 2 bungkus. Mah heula nya, majang dahar geus gurih ieu beuteung. Nya Mak, sok abdi mah meuli uduk jeung dijogedan da. Ah, udukna sabungkus mana nya? Seep udukna.